ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun urang baruga ilmu tinggal bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi nah kenyataan urang baruga ilmu ngan jujur hirup paparowekan. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi nah ditemputin kicep kieu kicep baru ki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi nah fakir miskin diarantep. Kabeh ge arapal jeung lulur kudu akur jeung tetangga tanpa sea tapi nah ustad ge pasea wae. Ibu ge arapal ka salaki teh kudu hormat tapi nah duit leutik jadi. Kabeh ge apal yen alam kadua teh alam akhirat sageus ayana alam dunya alam akhirat teh poek ngompleng moal muga oncor-oncor acan nu moncoran iwati ku maca Quran tapi nah Quran eleh ku HP. Nah urang teh nah urang teu boga ilmu nah teu boga cahaya sakapeung mah lain urang teu boga ilmu kabeh ge baroga ilmu manu eueuh mah cahaya tina eta ilmu. Maka timbul pertanyaan saha jalma nu bakal meunang cahaya ilmu jawabanana qalbun salimun tiwati jelma nu hate bersih. Sabab Allah geus mauni ngarasih hirup. Lamun ilmu cicing di jelma nu kotor hate beuki luhur ilmuna bakal loba jelema nyeri hate ku omonganna. Tapi lamun ilmu cicing di jelema nu alus hate beuki luhur ilmuna beuki tawadhu dina hirup. Tah urang kesan boga eta darasaan mah ilmu urang teh asa urang geus boga maka wani nyalakeun batur, wani nuding batur, kadang-kadang wani ngahina bodona batur bari urang ge teu pinter-pinter acan. Mata mengarang kahirupan qalbun salim jawabanna hate bersih. Ibu kadang-kadang awak soal enteng kulit hideung hayang bodas tinggal meuli skincare dan kudu sadar bulu mah ngareme. Ngagelisan awak soal babari tapi tah nu hese mah ngagelisan teu si hate. Maka hampura tiung saragam baju saragam dakeurna nahawan hareupeun Allah lamun hate teu saragam. Geus sareng asiran nu make saragam mah. Tiung saragam bisa dibeli, baju saragam bisa dibeli, tapi nyaragamkeun si hate ka eta nu hese. Lamun umat Islam geus saragam besi hatena yatim moal aya nu musafir, miskin moal anu teu boga imah, moal aya tetangga teu dahar. Nah saragam aqimu sholah wa atu zakat. Sok atu jaraka saeutik-eutikeun. Yakin tuh nu miskin bakal pabera. Ngan da urang mah karek bisa saragam tiung jeung baju, hate mah acot. Awak ibu ngareneng pertanyaanana, nah ngareneng jeung hatena cantang tuh. Lautan jero bisa diteleban tapi hati daya manusia hampura hese dikobek. Sanajan kuring ceramah ibu umum-umumkan bisa jadi bubar ini mau ngomongkeun urang. Teu nyaho urusan hati mah Pak, matak jelema tong hayang apal kan hati batur nu apal di dirina. Nu leuwih ngarti kana kaayaan urang lain batur tapi tah diri urang. Maka ngudeg ngomean hirup tong hayang diomean ku batur, dewa taromean ku sorangan. Awak ngareneng cangkang tuh hati mah ngareneng ieu ngareneng bisa jadi ari hati teh ngareneng bubar jadi diomongan mungkin gireun jadi diomongkeun deukeut jeung setan ku bau karekna ya. Awak mah ngareneng kan hati teh ngareneng silahkan di masjid berjamaah memang kuduna tapi omah berjamaah ulah sakadar awakna ngareneng awak soal babari tapi renengkeun jeung besi hati ulah nepi ka bubar di masjid ngomongkeun salat batur. Dia mau sholat batur utek-utekan diomongkeun nah hasil itu mau utek-utekan berarti siapa yang sholat saya tak kieu tong sok kitu dan ngarang hirup mana kudu direnengkeun teh lain awakna tah teu sihat. Maka rumus hirup manusia lain pangkat, lain harta, lain jabatan, lain kegelisan, lain kakasepan, lain kemewahan. Punten harga diri manusia mah gumantung besi hate. Rambut gondrong bukan pembohong, lebih alus hatena alus daripada didasi pakai gas tapi aspal diharakan. Rada beuna ceramah teh nya. Sabodo Ari heueuh. Urang teh hirup teh terlalu ngalusan awak. Ari hate sok pomokeun. Padahal mah da keur naon tiung denai baju denai ari HP Oppo ari kana hutang para roho. Bayar heula hutang.
Besi hate lu mata kolbun salimun lamun Allah nitipkeun kabeungharan di jelema nu alus hate maka bakal loba yakin jeung miskin kabantu lamun Allah nitipkeun kabeungharan di jelema nu kotor hate beuki beunghar beuki sombong dina hirupna mata nu nganggeukeun manusia punten lain tiungna lain bajuna tah besi hate. Aduh, ya masalah make nyakeunanya ungeuknya sadar. Padahal lamun Allah ieu teh harta ilmu ngacacang di awang-awang Pak. Ngandeur disimpen simpen di mana geus enteup pisah. Tinggal siapkeun we wadah nu aya di diri urang nyatana eusi hate. Mun hate alus bakal dititipan, mun hate goreng hampura. Tong ngarep-ngarep ku Allah dititipan, Allah mau ninga kana rasikon. Dititipan ku ilmu hate goreng bakal loba jelema jadi hate ku bilirna lantaran sombong dina ilmuna maka kesaeutik jelema cilaka lain ku bodohna tapi ku ilmu nu eueuh manfaatna maka hakikat ilmu teh di mana atuh tempatna hiji qalbi dua qauli tilu fi'li qalbi esi hate qauli ucapan fi'li pagawean boleh urang kabeh nyarita agama tapi mana dasar hirup dina agama nyarek papasehaan tapi naha terjadi papasehaan agama nyarek pedit tapi naha pumet agama nyarek ngabaeudan tatangga tapi naha teu akur-akur jadi agama teh geuning karek sama diwirur bener dicaritakeun jeung agama subhanallah maha suci Gusti Allah mana gawe nyarita alhamdulillah mana gawena eta mah karek nyarita subhanallah maha suci Gusti Allah gawe atuh naon gawena grafikeun sirik bidik jahil karya istren panastren durupak kekaupan cebukan jeung pulungan kakara subhanallah akur jeung kesehatena lamun bibir subhanallah batur nyen gedong tapi nya di hulu dina bibir subhanallah batur meuli mobil ratu angen batur meuli motor masih datang ngabun muntaber batur meuli kongkorong manehna ge sarua meuli nu batur bisa dijual nu manehna henteu lantaran tinggal jaga badan COD nanaonan hirup nyiksa diri sorangan Allah moal pernah nyiksa makhlukna da Allah marhaman jeung rahim tapi urang disiksa tah ku perasaan sorangan batur maju urang keuheuh kunaon mah jeung keuheuh batur nyen gedong urang amak kunaon mah jeung amak lamun lain eusi hate anu sirik ku batur moal mungkin amak ka batur weh kadang-kadang mah ngaladangan ulah omong ka dieu kalau mulai kuat dua tangan sok eta nu dagang jong-jong eta ngadenge sok maka ternyata ketangguhan hirup manusia adalah hati sagelis-gelisna ibu lain nu ibu maka kuring mah ceramah punten ibu ulah gumelis nah geus leungit geulisna mun aya budak ABG datang kuring sarangeo pandangan gerhana anta budak ABG deuk sentil ge bae boga modal deuk gumelis boe nah boga modal geulis ngan lamun ini gumelis banyak nah geus modal gumelis teh dunia kesasampiran badan kesasamparayan artinya alam dunia kena kupana ai panah teh kena kuruksak naon nu disombong panggeulis ibu teh pareto pan aya mah hampura budak-budak hiji gumelis dua cemetil tilu pakusut opat awut-awutan budak-budak lima pedegdet sama keberkahan ari cemetil amar keneh sadar atuh bener ke kantor desa di awak tuh senam 2 tahun dia teh senam karena awak karena langsing lain karena langsing nu kubur mah aya kadeu orang tukang senam 2 tahun lah aya langsingna boro-boro kalah kabeuki bogog karena beres senam boyobot somro misro liliutan ongkoh poong salaki kunaon meotan mikir hutang uduk baso maka hirup manusia diberi modal alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah manusia mah wajib tumarima disebut syukuran teh mama awak badan baik ciri aku salah ini senangkeun di momen tadi foto nyanyi deal karena ibu harus ketemu langsing eta teh penipuan ngaranna teh aya dina foto langsing kalau pakil kira mangga sirup masih tumarima bulu panon geus alus antap narimakeun pamere Allah sampurna Allah nyiptakeun manusia ieu mah teu narima samung
peluk alhur tapi nempel orang kicau waktu dia memberat balik ke dia gelembung angin badak milok buanana dikusuk karena susukan kakana ya Allah lain Allah diturunin duduk dulu kanon alhamdulillah butuh gawe gini sehingga kan ibu bisa nyebutkan alhamdulillah segala puji kagungan Allah mana gawe tumarima nuka dua tina alhamdulillah naon gawe nak kaum hayang dipuji yuk dan orang kawin nyaho alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan puji manu Allah kurang mata boga hak pikeun disanjung pikeun dipuji ilmu teh tuh lautan anu lega curug ansongkeun angkat sakat serat curug sakat serat sae nu aya di curug eta teh ilmu Allah nu dibagikeun ka sasama dan mana jelema sampurna saeutik ewan karena gerhana ge capetan jadi tak kalau batam di bidang lain mata kudu bisa ngahargaan karena pangabisa batu kuring pintar ceramah lalu eta moal teu topos maka keun nu hadrohna di barudak abdi nu ceramahna ka ibu nu mulungna malah pada maju ngan urang duaan hadroh jeung ustad punten butuh kanson kai ditambul nomor berat banget tapi pandu pangsapena teh tukang son kan ieu teh konsep alhamdulillah narimakeun we tukang son mah nu pangripuh-ripuhna acara ieu teh tukang son Bu mangul eta menerkeun mixer ngajerit saeutik mustami komplit lalu kabalidan son teh tapi naha aya bayaran gede ustad lamun ditempo tina gawe beura tukang son mun ditempo tina pagawean hamkang kuring tapi naha bayaran gede kuring tukang son teh heueuh aing mah sirik kumaneh lamun sirik urang tuker gawe sok abdi jadi tukang son teh ceramah insyaallah doana lagi hancur son sistem ngobrol dulu bisa abdi nu ceramah mundur mustami balik nu hajat pingsan maka jelema pek dirasi dihargaan dina tugas masing-masing moal bisa ku bapak sorangan agama teh moal bisa ku kuring sorangan agama teh hargaan sanajan tata cara anu beda bener ya lain karena gur gerak anu wae ya maka konsepnya adalah hati Rabbul alamin nu mangeranan saantara alam nu miara sagala alam nu ngajadikeun nu nyiptakeun nu ngajaga nu ngariksa nu ngadidik nu ngatik eta teh Rabb berarti Bapak bisa lain Bapak nu bisa Allah nu bisakeun nu ajak berhasil jadi bos tahu punten lain ladang usahana lain ladang pinterna tapi Allah keur nitipan hartana dana gerhana capetan ku Allah dicapetankeun cabut capetanna moal becus naon-naon mata kudu kosong hirup alhamdulillah kosong artinya teu boga naon ini mah asa boga hirup lamun jelema asa boga kayak beunah hayang pamer boga kongkorong leumpang dongko asa nu manehna boga gelang di dieu nepi ka dieu gigi beli jieu nu satruk hayu ngaos nanaonna kitu lah boga anting sing heukeun tiung ka tukang teu tuping geus teh namun aya di dieu hayang nyegok bari konsep hirup tungtungna sarua dan nu miskin teu beunghar tungtung hirup sarua dikubur nu miskin sama nu beunghar sarua juga eueuh nu beunghar 2 meter pasagi nu miskin Allah ilmu sukuna tong beda-beda derajat manusia fa inna akramakum indallahi atqakum justru moal disebut beunghar tanpa aya miskin maka jelema beunghar kudu nyaah kana miskin bari nu miskin mah jasana gede aya nu maot panggeulan nya papacul si miskin aya nu maot panggen kuburan si miskin aya nu maot nya pasaran si miskin tahlil 100 poe teureun-eureun si miskin maka bedakeun di dieu lamun aya nu beunghar sombong kana miskin kali-kali si miskin dendam maot si eta pikeun paculna mana yang kuburan sorangan manusia mah butuh ku batur ulah coba-coba goreng ka batur manusia butuh ku batur ulah coba-coba goreng ka kurang gede karena nu leutik kurang bisa karena nu bodoh kurang halus karena nu goreng nah maka jadi kudu mewah teu mau disebut halus bapak teu ngariung teu halus bapak mau disebut kasih kamu ngariung teu jeung gerhana jadi butuh ibu tiung menang batur
baju menang batur, lancingan menang batur, selok menang batur, imah menang batur, ngalahirkeun di tulungan batur, maot di kubur batur, di solatan batur, di tahlilan batur. Gerajieun alasan nu sabenerna kunaon urang goreng di batur, lamun lain penyakit hake misalnya. Teu kudu legeng hirup maupun disebut. Nana gerhana ge disebut ustad, kiai ajengan teu sararudi teuing. Ama ke jengtung, bata bisi bapak hayang kok mereka. Kunaon kuring nu disebut ustad sabab kuringnya hau gawe. Naon pagawean ustad? SK ti Allah, contohna Nabiullah. Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun naon Pak? Tahajud nu ngapeuting baru sampean ladang tahajud. Urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di dieu aya nu ngalaman bareu demi Allah bae tahajud eta mah asapura. Nabi ngawariskeun ilmu bageur, ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disayur dibikeun, sanabejana nanagerhana teh ustad penta jamna dibikeun moal. Tuh, awak pengajian, hati masih udon kieu kok. Kacau ieu si hati. Awakna mah keur pengajian kan hati anu begini kata suudon. Neraka hirup teh. Tapi ibu teh kuring ka ibu. Mata kula nganggap bahwa nanagerhana orang istimewa. Kuring adalah ibu adalah kuring. Ibu boga barang anu alus, dipenda ku kuring, dibikeun moal. Sesama jelema pedih tong sok diomongkeun. Jadi kuring teh raga, jeung urang teh kuring teh lain manusia luar biasa. Kuring mah manusia biasa-biasa. Mata punten ngomong Sunda, tah kuring mah biasa. Rarayang grup Indonesia. Sok sintak tektok. Mau nurutan ibu ka budak, awas jangan main sisi balong nanti kejebur pantai ecet. Awas jangan main sisi solokan palit keh. Kulumuy akina ti kota sarwana, woi cucuk kakek dicari-cari gok di dieu beuki dieu. Sunda we, atuh Sunda ka jadi urang Padalarang Jawa Barat teh kudu Indonesia. Jadi urang teh ternyata ukur disebut Pak. Disebut ustad beuki era, disebut ulama beuki era, disebut kiai beuki era. Nah, sieun katen-katen pogawe payuneun Allah. Sageun Nabi Muhammad ngawariskeun ilmu, ngawariskeun amal, ngawariskeun pagawean. Urang teh jauh keneh migawe perkara eta teh. Tuluy anu disebut ustad geus beuka hirup mikir. Sehingga al haya'u minal iman. Jelema nu bersih hate, beuki luhur ilmuna bakal ngarasa bodoh hirupna. Dan teu bodoh kumaha Pak? Dalil tahajudnya raho tahajud henteu. Bener ya? Dan bodoh kumaha apa di akhirat mengocoran ieu teh kumaha Quran tapi kana HP hampura Pak kuat leuwih ti Quran. Malahan tarawih ge eta nu ngagodana teh ngomong eta. Bare tarawih 5 poe jepret foto jeung mukna alhamdulillah tarawih teu 5 dan can. Genep ka 7 teh jeung status da eureun tarawih mah. Bobongok naon eta bobongok HP. Heuleuh tidak. Salaki usaha di hotel, buka pasar, buka pasir, anu ka pabrik, nu ka mana-mana, nu TNI. Geus jadi duit, meuli kuota. Salaki ngek nu jagong. Nah, pemajikan tiktokan di jalan. Pareum HP dicas, bea kuota, meuli kartu leungit ganti. Eueuh leungit HP-na meser. Cikan karena agama tos seperti itu. Pada kekurang luhur ilmu nama ngan hampura bakal ngerasa bodoh kan urusan akhirat. Maka jelema anu ilmuwan punten geus teu mikiran dunia. Da jawabanana hate nu hade teh innallaha ma'ana. Lamun jelema geus bareng jeung Allah ka eta we patokan. Ieu geus bareng jeung Allah. Nah ari ieu ibu pengajian jeung Allah teu percaya. Nah ieu pangaosan jeung Allah teuing. Buktikeun we isuk aya dari pengajian nu ceramahna ku ustaz setempat. Mungkin teu jamaah ribuan tiga ayeuna. Oh, geus kajama ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon penasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Tinggal nanya kuring. Eta kitu bobongok maneh ceramah jeung Allah, moal percaya.
ulang deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal sudah habis 2 kali ya Pak ari awak pengajian kan sok kali HP hujan kieu tapi celaka ngumpul lamun kuring ceramah teu dibayar kuring teu datang geus naon atuh jawaban Quran innallaha ma'ana teh naon berarti kuring ceramah ngalahin jeung Allah jeung naon jeung duit terus Pak mata kuring teh teh hayang panggih jeung jelema nu bareng jeung Allah hayang da ilmu jelema bareng jeung Allah mah kahayang Allah kaputusan lagi kaputusan Allah moal sirik ku milik batur beunghar geus jadi kaputusan Allah na urang sirik bakal tumiba rezeki batur ka urang moal nu aya ge kasriweuh batur nu meuli motorna panas tiris batur meuli sawah modal sia kan disiksa kita kunaon ieu nu berhasil mah bos tahu berhasil pan keur jelema nu goyang hatena beunghar ku bos tahu jelema nu goreng teh mah hampura nempona lain prosesna tapi hasilna berarti nyugi naonan teh kitu patut teu matak milikna jadi kaditu geus jadi keputusan Allah geus kalau bari ibu bobogohan jeung nu kaset aya jadi jeung nu petot kan bae geus jadi keputusan Allah naha arah awet rumah tangga coba nu kaset bari beunghar punten mun ibu boga salaki kaset bari beunghar galak timur bakal datang telat balik bakal amok HP-na lo bari kotekna naha kaset beunghar sieun dibawa batur coba jeung nu petot dan balikeun teu kajeun kalau hadina WA aya sayang-sayangan jiwir dikeun ka dituju ka ieu geus bosan oh beban Pak artinya Allah terbaik memberikan sesuatu ka urang terbaik maka naon mah dia kudu sirik bener kedua tidak lebih papanya kita teh mit amit ya Allah maka konsep agama teh kadieu kabalikna teh anahan kaset beunghar init ka Indomaret atawa kamong aya budak awewe ragra lipstikna dicokot ku bapana ceuk bapana teh nulungan ieu neng lipstik ka kantun ceuk itu teh nuhun eta jawaban salaki ibu sami-sami nah ada geblus kamu mah bade tiung nu mana sami-sami mah buru rek balanya mah sami-sami bahaya atuh urang balik sami-sami mah kela urang meuli bensin sami-sami datang ka imah nepi ka peuting mah urang bulem sami-sami isukna urang hees masih kene sami-sami kunaon ari ibu kunaon aya mah dicari daganna kunaon sih iya tah kakuan mah kitu pisan coba jeung nu petot gerak timur teh jadi Allah mah geus mau ninggal kana kaayaan setiap hamba tinggal urang narima kunaon bos tahu dibere maju entong nempo majuna entong nempo beunghar kuring geus neguh aya amalan hate anu tanpa dikanyawan ku umum cukup Allah anu uninganna mangga aku kayak kudu percaya aya amalan hate anu batur teh apa cukup diri jeung Allah na tah eta anu bikin Allah ngedikeun sagala-gala aya urang mah da kitu nempona teh gedongna sidong mobilna mewah sabana lega nu kituna padahal ari amalan hatena teh jahat bener kan pan urang mah amal teh sok hayang nemrak wae santunan ka budak yatim kudu we dipoto supaya foto alhamdulillah keren tuh santunan mau dibikar 100.000 ari batur dibilang seumur umur dan ngesan hiji anta budallahu ka anak katarohu anjeun ibadah cukup kami cek Allah anu nempo anjeun keur ibadah selesai hirup maka toh hayang lalajo ibadah batur nah ngarep bisa ka ibu nyatet gitu bener ya ada orang waktu kumaha harus ibadah hayang we ngobrol tapi kahanya bibir teu ngomong teu terus tahajud huai di jalan kalau ditanya kunaon huai tahajud berarti Pak salti kunaon 100 ngaus Quran sering-sering nah tina ibadah jadi ujung nah tina ibadah jadi dia sering dengan jawaban tadi innallaha ma'ana jelema nu alus nu barang jeung Allah barang jeung Allah teh enteng berat pan urang disebut hamba Allah moal aya hamba Allah pasea
Urang disebut hamba Allah, makanya aya hamba Allah geuleuh ka batur. Gerateangan mengajarkeun geuleuhan, rujitan, suaan, lewaan, saha Allah lain da lain, musuh Allah. Aduh mubin, musuhnya adalah setan laknatullah. Maka geuleuhan, rujitan, suaan, ngewa, siri, pidi, jalil, kadia, istren, panastren, duduk pakuntan lain di Allah, di setan begitu patut mah. Urang disebut hamba Allah, menghambakeun diri ka Allah, pasifatkan ge kudu niron kana sifat Allah. Nyaahan, asihan, deudeuhan, asa kampura, nulung nu butuh, nanang nu susah, nutupan aib batur. Itu teh Allah Pak. Bapa dihargaan batur, lain bapa nu berharga, tapi Allah keur nutupan kagorengan bapa. Ibu dihormat batur dan ibu terhormat, tapi Allah bernutupan kagorengan ibu nu paling power. Urang disebut hamba Allah, maknya urang sok nyokelan kagorengan batur. Hamba naon sebenarnya ibu? Kopi ka aya wirang batur teranyem di dieu teh sobrok. Bari ibu oge boga kasalahan nu sarupa ngan keur dibunian, bener Bu? Ayo, maka ibu-ibu datang ke dia ditiung di gamis sarwani ibu soleh asan. Nah, da eta mah urusan ibu nu apa? Buah-buah baheula nama. Banyak bapak-bapak punten sarwani kuring ibu soleh. Nah, soleh sampai ayeuna keur pangaosan. Keur sholat, keur saum, keur maca Quran, jelema mah saroleh bubar tidinya. Geuning sakapeung mah loh, bapak kasalahan jeung batur, loh bapak sia jeung batur. Soleh teh teu digumu geuning. Mata ibadah nu sabenerna keur sholat bawa kana luar sholat, keur maca Quran bawa keluar maca Quran, dijilbab ge bawa kana kahirupan. Ibu dijilbab tuikeun. Da wajib salamatu uki ulah katempo ngan wayahna bawa dina hirup. Jilbaban panon, jilbaban seuli, jilbaban gini. Nah teh era aya jilbaban kana bosi beuki. Nah teh izin aya jilbab gede pekolotot ka salaki. Nah teh izin aya jilbab guyupuk teu kaus batur nya kagorengan urang sorot ngomongkeun gorengan batur, di mana eta jilbab nu sabenerna? Aduh. Bapak-bapak ngarere ka ibu bari kieu, kok mau kuno. Konsep biru adalah jawaban jelema nu asli adalah innallaha ma'ana. Biru barengan jeung Gusti Allah. Nah, sederhana. Tinggal uji ku bapak. Dina selama ujian heueuh. Ya ka yatim, ya ka miskin, belum butuh, dalam susah tinggal kieu cepos tahu sakieu. Sae ceramah teh hartos pisan urang teh kudunya angka yatim miskin. Demi Allah, Pak. Ayeuna mah kieu punten amplop moal dibikeun. Terus urang bagikeun ka fakir miskin anu aya di dieu kumaha sakuring geus tong ulung-ulung deui. Artina apa? Artina berarti kuring teh angkat karek bisa ngadalil, karek bisa nyarita, ngalakonna mah aca. Apa sih? Jadi kuring umur 40 tahun teh hayang kami jeung jelema nu bareng jeung Allah ka dunia Allah hayang kami di guruan kurang. Lebih kapoe dia lagi hayang. Hayang kami lebih dari hayang. Maka identitas kuring dia teh naon kahaja. Nah nyumput. Sabab hayang kami original aslina da kuring mah rumasa palsu keneh. Da ieu ge palsu. Dek pengajian mah bani sajam bodak dipake listrik diange sesengitan ongkok. Dek kehargaan saha ibu? Kehargaan batur. Coba di imah daster merengkel. Awak badan segala dipake. Aslinya ibu teh nu di imah nu ieu. Nu di imah mata sagelis-gelis ka ibu demi Allah teu kabinta. Kana palsu. Biru kurang kadang-kadang penunjukan ke palsu. Nubuhan, imah 2, mobil 2, punten palsu. Imah 2 enteng. Imah hiji hayang 2 BPKB sertifikat kabanggeun. Mobil hiji hayang 2 BPKB kabanggeun. Cek batur gaya cangkangna, cek batur alus cangkangna, sisiran mah kulak leuweuh tiap tanggal 24 tahun. Benar mana? Kan ieu lain bahasa naon bahasa rasa. Kunaon kuring ceramah ibu ngarasa. Nah, heueuh pangalaman urang teh sarua di dinya. Bener?
otak hate. Jadi ilmu bakal cicingna nah wabi nah hate nah kauli nah ucapan nah pilih nah pagawean kuring ieu ceramah punten tambah ka dianggap ilmu ieu mah karek pidato da pagawean mah ibu kesannya apa otak biasa kauli ibu datang urang kepro kalau asal diadukeun jeung japati udah biasa ya. Maka identitas kuring baju biasa, celana biasa, sadar jadi kuring itu manusia biasa, lain manusia luar biasa. Maka ibu kuring biasa tong riweuh. Bayi coy 12 disangkana mah urang teh mun di ilmu mau teu ngerobok kabeh. Nah, da disangkana abdi teh jelema luar biasa. Teu terus pikir, ieu 12 minum kabeh, ieu sepi. Ieu mah nitah rumah sakit isuk ieu mah. Ieu seprit, ieu susu, gabungkeun, waktu merenung betul urang. Maka geus konsep rupa be aja biasa. Oh nah aturan gerhana beda ti batur, baik. Beda oge. Nah, di dieu Islam kudu seuli ajenan jeung seuli agaan teh, da angka 10 ge mun dihitung bakal beda. Cek bapa mah 5 tambah 5. Cek bos kamu mah 7 tambah 3. Cek kuring mah 8 tambah 2. Cek produk kadang mah 8 tambah 1. Kapan cek ibu mah 12 kurangi 2. Beda jalan tapi hasil sama. Rek NU, rek Persis, Muhammadiyah tetap ibadah mah ka Allah lain ka Tionghoa. Nama kita kudu riweuh lalajo ibadah batur deunau. Ibadah urang ge husul wae hese. Ieu geus lalajo ibadah nu saeja. Hakikat mah tuh hakikat nu teu datang ka dieu bisa jadi keur ibadah ngan ibu teu nempo ibu datang ka dieu ka tempo batur kamarana ngabri pamausan saha anu jamana kana gerhana sok anu teu datang moal ngomong ibadah anu teu katempo tuh nu teu hadir keur nyangu keur masak salaki datang mah teu ngaos punten bapak cek agama ge teu meunang kaluar itu imah tanpa izin ti salaki ibadah gede patuh ka salaki coba ieu teu diizinan ge maksakeun. Maka bisa ayah nusan idin para laki-laki itu bisa diomong dulu itu ke masa kerjamu bapak yang mau wios mau saya pilih rengsek lawan sanana ayat mah urang tua nohonan kewajiban sebagai istri kata oge itu ibadah gede tong dianggap batur tindakan kali ibadah mau disumput ayeuna mah paling baur ieu masak kacang nyangu acang dalatan ka dieu jeung sabaraha lohor aduh kekabayang salah kita ke pepelantingan enak kursi membuat ibu balik karena geus asar salah kiranya ngalila-lila teuing sensitif kan ibu lila karena lagi pangausan naon mana nyarek ka aing urang aja murtad ibu kafir maknya ada ngaji jadi nyarekan salaki mikir atuh maka ibadah nu katempo hampura Pak ibadah nu katempo san aya makna hareupeun Allah eta mah karek katempo ibadah anu sebener nu karasa ku batur nu karasa ku dulur ieu ribuan jalma hadir ka dieu 10.000 geus saurang mungkin 5 juta mah hasil beres di dieu teh ibu beulikeun kana beas tabikeun ka DKM poe jumaah urang jumaah berkah nu miskin ulem bere beas nu yatim ulem biayaan sakolana ladang ngaji ti dieu kareueut ku batur sanajan batur teu datang tapi boga rasa ngala manfaat barokah tina dieu pangajian parantos pamikiran nepi ka dieu heuh nyaho mata diomongkeun bener Bu ya sikuring ge dibawa ka dieu mah urang teh saha palsu Pak maka kira bagus silih ajena dari boga-boga budak lantaran silih ajena salaki jeung pamajikan dihijikeun silih ajenan borosot budak loba salaki jeung pamajikan teh silih ajenan nu bijil anak kucing maka kira kudu bisa silih ajena hartos ya orang NU tuluikeun ku cara NU, orang Persis tuluikeun ku cara Persis, orang Muhammadiyah tuluikeun ku cara Muhammadiyah, orang jamaah tabligh nu tilu poe tilu penting sok cicing di masjid tuluikeun ku cara eta. Urang tong ngomentar urusan batur sama batur keur digawe kade bisi urang anu acah. Punten ya. Penyakit rakyat kok kieu punten ya pangasieun.
Aya tetangga dicadar, nusa bola, nenek dicadar. Lain kitu saya umat Islam. Mata naon kan itu genah dia genah. Nyai maneh mah geus bisa dicadar alhamdulillah kana pura we mama acan bisa. Kan itu genah dia genah Pak. Coba lu tadi nenek dicadar. Karos. Iwal di jelema nu berpenyakit hati nu sok komentar kana urusan batu. Nah jelema nu lempeng hati mah teu hayang nyaho kana kagorengan batur. Nah goreng batur kurang ge ceuk omean. Terus Pak. Jadi lamun jelema apa kana kagorengan dirina geus teu hayang lalajo kana kagorengan batur. Nah lamun jelema teu wau kana kagorengan dirina ngadepit hayang lalajo kagorengan batur. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jelema wawuh kana dirina, wawuh ka pangeranna. Kunaon urang hese wawuh jeung pangeran? Wawuhna jeung kagorengan wae. Allah. Geuna ieu sama ka ibu-ibu mah kieu kamu. Maka hayu hirupa urang silih aje. Kadar eta Ustaz Panareda bae atuh murid mah beda pisan. Di mana aya urang sucan da kieu? Dari apa Ustaz udang pada gemis ngangsar sopan ngagape lamun kurumuy ajengan surba kitu teh narangtung mustami guru jeung sumping al mukarram coba ka urang sajajaran well buat Allah assalamualaikum mun di udang mun di gamis panjang mata punten pangarsa nyungkeun pidu anak maupun anak nah da dieu teh datang ka ditu panya teh meta doa mari ka dipoto nah sabab kuring beda jeung batu tapi kan bae urusan beda Pak. Dengan naon tapi Islam butuh silih ajaran dina perbedaan. Berat. Asli. Sudah percaya dan maca tahlil ge ulun sarupa. So kali-kali aya nu mawa pengen tahlil, aya nu tungkul, nu gitu, aya nu muih. Aya nu tungkul la ilaha illallah. Mudah-mudahan dahar saja. Aya oge nu tahlil bareng gitu, la ilaha illallah. La ilaha sing teh kelas stop. Nah atuh tungkul, tempok kumaha nu tungkul mun sare. Jadi mah di udah gitu, nah atuh sare. Jadi hanya gaya gini, karena paling kau nemui. Illallah. Ampura bubar tahlil si itu mah dahar, si itu mah golokok ni dua. Hanya sebuah perbedaan cara. Amar Pak, nu tungkul nu dibaca la ilaha illallah. Nu ngagideg nu maca la ilaha illallah. Nu muih ge keur maca la ilaha illallah. Tinggal garawe naon gawe na tina la ilaha illallah. Teu aya di pangeran angin Allah, teu aya sifat nu hade iwal sifat Allah, teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah. Piceun kahayang diri, hadirkeun kahayang Allah. Itulah la ilaha illallah. Da urang mah ngagungkeun nafsu teuing atuh kahayang diri sorangan. Keun bos tahu mah dek aya kerjaan dia 700 juta beda aya. Ngan lamun keur rumah ekonomi mah ketutur moni. Lima bajidor tabuh, wayang tabuh, burangna dangdut tabuh 7 putih, apura naik alur kaung joget dina bajidor, 2 poe beres saja jebleh. Pas ditanya, nah kamari joget dan jebleh, kieu geuning takdir ti Allah, lain takdir leboh kahayang. Ari bos tahu mah geus boga nasiko Pak jelema aya. Bener? Anggap we ieu syukuran ngabuahkeun syariat. Soal sistem yuk sekolah hal mahal ya. Waduh, 3 juta setengah. Ya kieu wah. Terus diduitkeun ngungkul. Eta snack bro. 30 juta 50 kitu we ngungkul. Ku snack. Ibu mah atau seringnya dipasang snack, tapi udah acan ini. Kalau mulai snack kudu lagi perkumpulan snack. Maka sing jadi ibadah, ya Bapak aja pikiran Bapak untuk jadi ibadah atau lamun hayang jadi ibadah perkara nu geus dikawarkeun tong arep-arep bakal menang pamulaan. Menang syukur, menang baik, jadikeun Gusti infak sedekah ke diri abdi. Selesai. Yo Bapak digoreng gitu. Nya tak mama hayang ulun selamat nu beda, heupe. Rek kumaha Bu, hayang sok bari curhat, mama dedeh dong. Sabab mama dedeh mah gayana mama dana curhat dong. Iya dong Pak nih, sok curhat mah. Kalau ke abi mah nyeburutnya teh usaha. Mungkin ka mama dedeh. Mama ulun ceramah teh hayang bari sholawatan, deukeut ka deukeut Kiai Haji Salibong Afif di Kota Waringin.
Mama hayang menerangkeun bab kaluhur Jawa Barat, Abuya Muhyiddin di Sumedang. Mama hayang anu pinter ilmu sejarah, tuh aya Gus Muwafiq di Solo. Mama hayang ngukur viral jeung tukang es, Gus Miftah. Mama ngeuleum ceramah teh hayang nu tiga ojek online urang. Mama ngeuleum ceramah teh hayang ngelentong agim ti geger kalau. Lentong lain sesarokan kieu agim mah adem we. Lentong agim. Seuri ge ibu tarik-tarik teuing jeung agim. Nah gede seuri batang ngomong. Lentong agim. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah bisa hadir di sini ya. Apakah ibu senang berjumpa ibu senang tapi kurang senang. Nah iya nu dihareup kolot unggul. Kali-kali ada budak norak dihareup kolot di tukang. Itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang zikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir jangan harap hidup tenang. Sadar ini bukan panggung tapi ini panggung anak-anak. Jadi mau pamit karunya ka bos tahu kudu ngempot kedua. Di malam. Mama beda karesep belum sama teh yang beri nyanyi Oma Irama di Tasik. Sama Roma Irama dakwah sambil bernyanyi. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena pangkatnya. Tuh Roma nyanyi tong diturutan ku kuring goreng sorangan. Kalau Mbak Irama takdirnya jadi penyanyi, maka disebut Raja Dangdut. Dia cenakeun leutik lagi pernah ngagubrak. Jawabannya nggak pakai nada. Pada bunga gubrak, aduh, Roma mah gubrak. Hadir. Pada bunga jatuh aja, Roma Irama jatuh aja. Mengkuring jadi kenek alus, nah sorana gede, Bandung. Pada larang, dua dice, maju jadi kenek. Kita bayang Roma Irama jadi kenek diomongin. Nah, makanya ada. Pada larang, dua dice. Timpa kurang dia berkerik, Al-Fatihah itu. Mata jelema teh geus dimodalan jeung takdirna, jelema teh geus dimodalan jeung bakatna, jelema teh geus dimodalan jeung potensina. Naon urang kudu sirik ku bakat batur, geus pada-pada boga nasib jeung takdir masing-masing. Mata jelema nu sirik ka batur, hate omeang. Wah, jelema sirik mah panyakit ge rabon datang kana awak. Kalau ada penyakit mah sumberna tina hate lain tina dahar. Kalau baheula ge cabe gomo digaros teh jadi beuteul. Kudut bako tebengi, nah hati arus. Kapan mau ayeuna barang dahar ge opat sehat, lima sempurna, kagenap susu mulut, apal beureum, apal hijau, geuning sakeru. Nah, ini kalau baheula jonge jotang babadotan jusitro beunca takokak geuning jaga. Bener Bu? Penyakit tong muding tong coba-coba penyakit muding karena dahar. Penyakit maka boga hati anu beri. Akara penyakit bakal datang peringatan ti Allah supaya sadar. Ibu lo ngomongkeun batur, kayak bakal diberi peringatan jadi buntu. Kan lumayan jadi eureun ngomongkeun batur, kalau walah, urang teh kudu ngomongkeun leboh. Ya, Allah teh manco, Allah teh aya, Allah teh genah, Allah teh nyata. Mana bukti diberi peringatan setiap manusia ku penyakit, ku leungit duit, ku musibah. Itu teh nembongkeun Allah aya keur nyegah manusia tuluy-tuluy yang cicing dina doa. Bapak, bapak majikan, musuh taje, angkat ibu. Mungkin dia bakal diberi peringatan geus kieu mah. Tinggal bikin duduk ibu, kok gitu jejak kok. Maka syukuran sehat gunakan beribadah, sapekan gunakan beribadah, lain dipakai ngecek ngomongkeun batur teh. Bener ya? Asli. Mama urang ceramah teh hayang anu bari bangsa budaya, wayang golek taburna.
80 juta dan sunar anak keur di backup keur di kontrak dipakai di Mulyani aduh orang tidak di dalam kalau dalam nulis ke hati 80 juta Ustaz mah anjir katakan bapak acan sama tapi baik-baik dari malayan dalam nah dalam eta dakwah kan kudu paham ulah nerjemahkeun bahasa Sunda komo teu paham jadi goreng jadi mun nerjemahkeun bahasa Sunda teu ngarti jadi goreng maka bahasa Sunda mah jero teu lumaku leungit diri nu sayati ilang rupa nu sawarna cager teu bisa teriakan oh tonggo cek nu tukang kesangga cenah ngageunana banyak aset alus sorana kitu nuhun ibu panitia itu bahasa tauhid leungit diri nu sayati ilang rupa nu sawarna jangan jadi satria leungitkeun ka hayang diri hadirkeun ka hayang Allah pangajarkeun tauhid asal terjemahna kudu bener ngan lamun salah terjemahkeun jadi ngaco ngaos sesat kitu sok teangan rahwana pejah rahwana teh dasa muka pejah maot kunaon teh maot ngaheurian Dewi Sinta sampai anu boga Sri Rama atau pamun elalakin sukarin pamajikan batur ka eta rahwana amakeun salakina saha salakina Sri Rama kan di kajauhan dipentang ku panah sampeun aja jantungna rahwana mae ini ke Gunung Sonaru jeung Sonaru digecet ditunjuk carita padalang datang ke akhirat pan disebut cerik rahwana ku aya ke neraka cerik rahwana itu lamun diteuleungan bahasa akhirat lain bahasa dunia nyatimbana ieu kula poek taya nu moncoran hujan taya pipayungeun leueur taya pitekeun panas taya api ieuh nyaka mana atuh anaknya ka mana pamajikannya ka mana atuh hartanya ka mana atuh bana kalungguhan nu mawa pangaruh hirup geuningan teu melaan pamari mah abdi ceramah di Banten hari ini ieu nu hajat teh marakus karek di Banten lain di dieu ka beda milik Banten mah gope nu hajat teh susul deui ku pamajikanana gope susul deui ku kades 200 RT da meunang 2,5 juta kemarin di dieu obat hari-hari kieu jadi mana ieu poek aya nu moncoran hujan kaya pipayungeun leueur kaya pitekeun nya ka mana atuh anak nya ka mana atuh harta nya ka mana atuh bana nya ka mana kalungguhan nu mawa pangaruh hirup geuningan teu rela teu mah kitu Gusti nah mau biasa kintal tahu Gusti balikeun deui abdi kadunya Gusti dua berarti sih 10 oka 5 alun urang aja sesalaman buat itu hari akang teh kumplit kene gaduh istri geus jadi sudon batur pangari hate batu musuh sudon bener ya euy geuning bos tahu teh duda nah eta geuning mere ka ustad kan sorangan teu jeung pamajikanana ambil maksa jadi pamajikanana lain anu maksakeun ya di mana poek aya nu moncoran hujan taya pipayungan leueur taya pitekeun nuhun ya anu sing sarehat lahir batin dunia akhirat atuh hartana nu dikawalkeun sing dikeun pesan ku Allah da teh doa khusus kamu merek di sini ya Pak Kades tuluy minta doa punten moal teu merek
Bener cicing bro. Ada Astrid eleh. Ada Astrid bahayang sejuta. Kudu dua jual setengah mah. Orang seseprit jadi. Satu non banyak. Pak, bade. Bade service dari kenapa? Ya di mana? Siapa ngesok dulu? Ya di mana? Ya kurang. Poek kayak moncoran hujan kayak pipayungan. Aduh kalau malam itu kayak pinter yang kamana ampunan yang kamana untuk kemajikan geningan bukan mewah. Itu teh saroge alhamdulillah ono nyeritan lagi sih ibu kan sendiri wangi. Ya itu teh bos kamu teh rayi gaduh sendiri wangi. Kan muka dia kan tua dulu nanti tua deui sok kadang-kadang jeung dulu kurus dulu di mana dia pula poek poek aya nu moncoran hujan kayak pipayungan beueur kayak pitekeun tulungan geus kumpulkan ya atau gimana gaduh putra-putra yang kurang ayam bila selamat kira-kira pikiran terus kumpulin kalau tinggal bergeraknya suatu mungkin dah nggak dakwah atau bayang dakwah terakhir naon terakhir akhirat di akhirat segini poek eueuh sore hujan aya di payungan leueur eueuh kieu teukeun lamun lain amal urang deuk saha nu moncoran diri urang mata tong laju amal batur amal urang geus sakan jadi moncor jeung urang gue kok kiu naon lu pengaruh ke dia gitu kemarin maka kunci hidup adalah ada ibu bukan hayang ke hidup di dunia hayang naon hayang selamat dunia oke. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lagu saha eta? Ai suara teh sing beusreut atuh palingan teh jadi dulu ya. Silung kieu suarana. Aya nada tinggi. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Abang wali itu 100 juta coba ya bebas. Doa naon eta? Doa sapu jaga, hayang salamet di mana? Hayang dunia jeung akhirat. Ternyata akhirat teh kadua, dunia heula salametkeun mah, salamet di dunia, salamet akhirat. Goreng di dunia, goreng akhirat. Mata ibu ngajawab akhirat mah dunia. Ibu hayang salamet di akhirat, salametkeun di ayeuna di dunia, pangon tong popoloto, ceuli tong segosi, bibit tong sabrut ngomongkeun batur, malaikat tong sabaraha salah, hate tong hujat tong ewa ka batur, salamet di kana aku batur, aya di akhirat hayang salamet, aya di dunia diomongan wae dicekek batur. Bener? Iya. Bos tahu, boga budak, hayang naon ka budak? Hayang boga budak soleh. Bari perkara budak soleh teh lain enteng kudu butuh perjuangan inung bapak. Asli. Ulah nuntut budak soleh ari kolotan teu. Amaki dah. Ai bapak kagok pensi. Apaan budak teh saksi inung bapak adalah contoh. Deuk nyaksian saha kamu contoh di kolot teueun. Bener?
mata deg baong deg bedegong deg mijah deg riweuh nu ngaran budak sana ka masjid bae sana nyak sia tadi Bu sana keun kalau mun hayang balik pencet nah ceurik balik diajarkeun ya budak cenah hirup kumuh babarengan boga karesep dina bab kieu sana ulah beunang digeurakeun ku batu nah apa ngajian mah budak bae pan urang mangalatih sabab indung bapak adalah contoh anak sebagai saksi dikanung ku ibu budak teh sabaraha tahun sabaraha bulan 8 bulan 10 poe sabulan ngaherang 2 bulan gumidan 3 bulan gumulu 4 bulan marupa 5 bulan musik 6 bulan mari 7 bulan maju kolot 8 bulan kolot 8 bulan sang persiap sang bududran nangkuban sosial gitu nyigir sosial bahe nah hasil di kantona ribu ngarang nganu mau jaman ayeuna teh bisa diimah ku paraji kudu jeung bidan teu sanggupeun dirujuk ka rumah sakit ngajarak gerak kesan teh sabada kieu apa nu ngahirkeun adurangkeun pembukaan hiji pembukaan 2 pembukaan 3 bisi di anu hamil bari darah ulah wakam heujeun pembukaan 3 engke geus pecah kutuban pembukaan 8 salapan kakak heujeunkeun nah hana apa pernah ngomong ngajuru orang sholat budak hese wae kaluarna pan dokter mah kok gunting di bios sapotok digunting bukrak ibu kudu ngagupikeun ku geuring nyebut krak nepi ka murid ka bulu-bulu tinggal ku ibu bapak-bapak nu murid ka kieu nah kateu ngarasakeun bobongok lalaki geus digunting budak dikeluarkeun bali dikual-kual dilebetkeun ieu padangan bari make alat steril ngarah sel talur masih kena aya urang nepi ka mandu abakeun nyerina kana murmuran nyawa ditanon di pangeran melaan saha ibu melaan pernah di bapak melaan nyubrika nyawa ditanon di melaan anak punten encah ieu tang sebenarnya melaan anak nyawa ditanon di ieu asli geus digunting dokter nyopot deui jarum kaput copot jeung bola nu hiji jeung patuangan dikaput ibu aya 2 makhluk nu ibu dibelaan kunaon digunting melaan anak kunaon dikaput punten melaan bapak mata Allah ngahargaan ka kaum ibu disebut lagi umaha ilung kakara abuka kakara bapak mataknya ge bapak hade bapak ge singadulang bapak ge kumis jekrem punten Pak teu ngaruh hadeupun pamajikan mah keok ajeun polisi tukang tilang anggar saliku mah dijewer ku pamajikan punten ngajak kali deui nah diangkat derajat kaum ibu ku Allah sehingga Allah lalaki anu teu sieun ku ngaran ibu laras lah asli kau bapak awak badar kapani we dina WA sayang-sayangan jeung batur kapena ku ibu di blender eta HP ngamak teh bapak kuat rumaos we dah letak nuas sekali maka jalma nu paling ngarti kana posisi anak punten lain urang lain lalaki ieu tah kaum ibu mana lalaki nu geus budak nepi ka bisa ngeukeun dieu jika baru jangan kieu tuh tempok ibu-ibu lalu ikan asal laki kan digeger moal eta budak kareeng ilung pangaranna ge diuk digieun nyokot sai anu panas asupkeun jimpo lelekkeun kana tarang kompres ngaranna kok ngomong jang gelat cager hayang naon kumaha moal burung dipanggulikeun kolot Pak ilung matak budak soleh ternyata budak nu alus ka indung jeung bapakna goreng patut ka kolotna geus kajeun salat kajeun zakat kajeun saum kajeun ibadah haji kajeun minum umroh kajeun harta loba teu ngaruh hareupeun Allah ditolak teu tarima ibadahna nah aya indung jeung bapak nyusut sai panon di kalakuan eta anakna maka kamura goreng patut ka indung jeung bapak sakesak sai panon murah kana pipina jadi hate ku kalakuan urang ilmu moal manfaat harta loba moal ka alat tanah naker moal ka pelatan gedong singgong teu kapake mobil mewah teu ngarah ditumpakan nah doa kolot anu marangan kabarokahan dina hirupna maka tiru hayang sukses tiru hayang salamet enteng penta doa indung bapak selesai gitu
Yung may kabaton ng doa ay kolot tara di ajenan riweuh eta. Abdi mah men doa teh ka kolot teh Pak doakeun abdi rek ka mana kepada orang ku Bapak didoakeun sing hasil tuh kan tuh. Nah, ari tukang son ngajen tuh tadi itu hasil-hasil. Da atuh men doa ka kolot heula atuh rek gawe. Baheula ibu teh leutik dan tadi ka kolot teh mere kunaon kudu boga. Teu saeutik budak min sulap nepi ka jendela ditalapung, nepi ka panto dirujatkeun, nepi ka guci dibebeuskeun, amak ka kolot kada teu mere duit. Ayeuna nama punten anu boga kalakuan kitu nalika indung jeung bapa geus eueuh rukup adung rakuruna aturban kana beureung wasiat parana jaga ngajerit tata langit ukur tutunggul anu ngajatkeun ukur tutunggul deuk iraha menta hampurana ukur aya dina makam. Mata kalau udah karade kalau jadi kolot ayeuna mumpang mumpung ke arah raya. Ya bisa jadi ayo budak KBG pun kan ayo paneta kolot arah di gugu ayo kabogoh ke di gugu ayo kain sageur. Punten geus aya budak KBG nu keur beger ayo dititah ku kabogoh nepi ka garcet. Ayo dititah ku kolot heula ayo neng damang. Jawa ada nu. Ah bisa leuh. Mau bila 10 menit deh balik 5 menit dari kemana ibu bahwa keletik dan tadi ke kolot temere kenalan kutu boga bapan burudak teh anu ngarugun nafsu janela rusak budak inung bapak dicarekan cing kira-kira lamun inung geus eueuh bapak geus eueuh kumaha menta hampuran. Maka lamun rek hade ayeuna mumpamangkeun keur araya tamata budak nu soleh teh hiji teh catet budak nu hade ka indung bapak disebut birrul walidain. Ulah egois hirup teh baju alus kolot mah teu kabedak sapotong-potong acan imah gedong kolot mah buat jiga kanan hayam urang dahar ratusan ribu buah kolot mah sakali ngahuap meunang anjuk ngahutang. Pokona nu ngaran budak nu soleh teh nyantel naik hatena ka indung bapak. Ingat wen wakilna Allah di alam dunia adalah indung jeung bapak urang. Sareng wakilna Allah di alam dunia adalah indung jeung bapak urang. Ridallahu ridho walidain wasuhtullahi bisuhtil walidain. Ridho Allah kumatun ridho dari bapak, murka Allah kumatun murka dari bapak. Jadi secara langsung indung bapak adalah wakilna Allah di alam dunia. Hade ka kolot maka hade ka Allah, goreng ka kolot goreng ka Gusti. Aya yatim teu jeung hadir ieu. Ayo. Yatim mana? Anak yatim lain ini yatim. Nah ini ngacung malah yuk sini deh. Oh anak yatim sini. Aduh ayam miliknya udah sini deh sini. Ayo deh bu sini mana ya sini. Soalnya kayak ada seperti itu nang alam nanti ya dia sekolah tuh kelas berapa? Kelas berapa SD? Di mana? Impress namanya SD itu Impress SD naon SD 1 Sudi mampir kayak Sudi kan mau mampir ke nyimpang ada orang yang ikut nyimpang so kalian sini so dek sini jam ibu sok bulusun tenang bro mungkin dibagikan ya anak yatim sanes ini yatim pun itu lah yang mengacung emak jana yatim 1, 2, 3, 4, 5an atau 5an ayam aneh karena yo harus dibagikan bekal loba deui jadi emangnya urang kudu ngomong jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tos deh
Karek gua ngomongin aja. Hajar nanggung kene ieu. Mana? Gen. Dele. Mana dia? Jajak. Tong dusun. Aya dia. 1 2 3 4 5 6 karek ke depan 7 8 mana tuh 8 sok lah ini deh kemana jalan sok kemana deh mereka dilihat ini naon sok naon itu kan astagfirullahaladzim cari itu deh ya sambil gitu tuh 1 sok oh, nah, ibu kalau abdi turun. Oke, abdi pas turun, karena itu kalau hurnya, ayo nama. Bingung nyebut ayo nama, sebut anak yatim, terus juga ya. Apa? Wah, ya masa orang itu, duit orang itu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
delapan, salapan, 10, 11, 12, 13, 50. Mun hayang jadi 1,5 juta 150 tuh. Sok beki saha ya 150. Sok kurang 100 buat lebih nih. Aya 50 deui ge hayang jadi 1,5 juta tah. Tuh 1,5 juta, 1,5 juta ya. Atuh jadi leuwih. 1,5 juta. Ada 50 deui. Jadi 1,600 hayang jadi 2 juta ada 400 deui. Hayang jadi 2 juta teh 400 deui lah. Abdi kudu kadinya. Alah tukang dagang wios ya teh. Nah. 1,5 juta ya. Nomor 100. 300 deui hayang jadi 2 juta teh 300 deui. Ente 300 deui kira ge. Ya, Pak. Oh, banyak orang kudu kadinya budak menang roek gitu. Video kene Kalau dia tuh panggung kene. itu tuh 17,5 8 oh ini 18,5 ada 50 deui Kabum video ayeuna di dieu 2 juta tuh berarti lah 2 juta oh 2 juta tah berarti yang jadi 2 juta setengah Gileuhna jarang aya di bumi teu pernah kami ngebujang ke bumi mah nek bola waktu ini 300 ayeuna maksudna desek 350 4 setengah 50 deui nuhun kami ka bumi mah bilihna teu pernah soalna kan tiap hari ge berangkat gitu Pak 50 deui ada 50 hah di cekat panggung jadi menghantu juga mangos gas ditutup tadi ya we Pak di pangan ditutup halo gas ditutup tong ditambahan aja dia kurang itu nak nanti mau hitung beratnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 2,5 juta bagi 11 buka HP bro sebelah berapa 200 baik ini pegang hitung yang harus 200 kali itu berapa itu 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 22 mau orang 22
Sini, kurang tanya bola. Dek, kelas berapa sekolah? Hah? Kelas gue SD? Serius? Apa dong? Ayo nutus ke ayah sah. Si mama, si bapak ya kan nih. Terus nikah dari si bapak kan? Atos, tenang awan, budak mau ngerti kahiyang kolot. Kalau bicara kolot pernikahannya, oke. Dek, sana nutus ke ayah. Si mama, si bapak ya kan nih. Si bapak terus nikah dari nyaheun. Alhamdulillah, tapi lah gitu. Dek, kamu sana nutus ke ayah. Ayah, oh ayah itu bapak ya. Mama terus ke ayah, bapak mah ke ayah. Mama terus ke ayah. Si mama apa dia tuh? Oh, nah si mama terus nikah dari kan? Aca, kurang tanya. Lamun si mama nikah dari bios. Bukan kakao muda ditolak ku anak-anak. Nah, kamu kejeng pulang, siun dipuluh. Ya, Dek, kamu kelas berapa sekolah? Oh, berarti itu ditanya. Iya, kamu kelas berapa? Udah lulus di SMP, SMK. Oh, lulus saya sah. Mama ya kan nih, kalian tuh. Nah, aku kan dulu. Oh, sakit aku naon. Gak bisa jalan jauh. Oh, ke dokter sah. Ya. Dek, kamu kelas berapa? 6 SD. Nutus saya sah. Si ayah, mama ya kan. Ah, orang tanya, kamu mau nikah deh ya? Gitu, mau itu. Oh, ya udah, ya. Cicil. Kamu mah ibu kesakit gitu. Tuh, yang aja kamu makan 200-an kan bisa gitu. Dek, kamu naon Cece? Cece mau naon? Uang ini untuk apa? Pengajian sunnah. Uang ini untuk apa? Wah, ya udah ibu kalian nabung. Coba makan dia. Bu, ya masuk. Nih, buat kamu. Aduh, budaknya ditanya teh nabung sih ya. Dek, uang ya kamu naon? Buat sekolah. Maksudnya ongkos. Bayar uang kas. Berapa? Uang kasnya seberapa? 10.000 satu bulan. Nah, oke, saya sana cicing atau duit semua ribu. Sudah banyak lagi deh, yang musim amin. Bahaya ngomong itu bicara kopi. Nih ya, buat kas terus sebulan kan? Saya sana mah kumar dede, oke? Nih, kamu buat apa sih? Kamu buat apa Cece? Uang buat apa? Kumpulin, nabung berarti timbul harus. Tadinya mah, ibu mau masuk. Tuh sebelah. Ya, kamu gak dilanjutnya. Kayak kamu mama gede, berapa tuh dia? Ada berarti dia tadi dari. Kayaknya mandiri. Nih buat kamu. Kurang ibu bilang bantuan dari juga ibu. Kamu kelas berapa? 4 SD. Bener pakai seragam ini, yang itu proyek ini sini bener kudu pakai seragam dia bener. Nulis saya saha. Mama, bapak mah ya kan nih. Tadi itu. Kamu orang mana? Orang sini. Oke nih, buat kamu, Bijang. Dek, 200 tadi tuh. Kamu kelas berapa? Belum sekolah. Dia kecil naon-naon. Dukanya, juga aneh gitu. Dia berduka coba yuk. Diberi satu yang baru malah kurang. Itu orang tuh. Nah, kalian baca nih. Kamu kelas berapa? Nah, umur 9 tahun. Ya Allah, ya oke. Siap. Nih. Salam Wan. Ini ya, kamu sekolah kelas berapa? Kelas berapa? Cek, dia kamu naon?
sekolah. Oke, nih biasakan. Ada lengit. Ya ya. Ini buat kamu. Kamu lawan di sana. Gak tahu. Kasih mama bel, masih mama bel dulu ya. Ah, iya iya. Kamu mah ibu kan sakit. Pernah ke dokter. Kontrol tuh. Nggak kontrol. Terus akhirnya kan terjadi apa gitu. Terus bisa jalan jauh. Kenapa jauh-jauh? Tuh ingat tuh. Udah kan. Nih, kelebihannya harus ngomong bisa di waktu butuh berobat. Saya tanya, hey, gimana tak apa, uang yang itu enggak. Kamu ya, wah. Oke, Pak. Oh, salam Pak. Mohon ya. Ada ya, mohon ya, please. Ya Bu, secara langsung abdi teh nggunakeun hiji metode anu moal katebak batur. Keur jelema nu goreng hate mah abdi nyanyi kudu disawer jujur malang hatena. Tah lamun geus dikieukeun sok urang minta hampura imeh ka urang. Mau kanana bener dibawa lain demi Allah udah butuh. Ngan kuring sadar cek hate pasti di dia aya budak yatim nu butuh. Tah ieu buktina. Butuh ibuna teh biasa jalan kan gitu. Coba lamun kuring kejadian belum tentu bisa terjadi dia. Mata kita ada yang memiliki lebih mahir kau saudara lain hak. Isi marah saudara hak jadi hajat terhadap sekuring masih kena agenda anu kedua. Sakit itu ah muka piatur sekuring atas nama nana yang gerhana. Sakit itu muka piatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup umur di bal sampurana. Paraun anu kasuhun meninggal di pamrih. Billahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.